Mudah-mudahan tentunya sok sanajan bari jeung da saum teh cenah baik dina sikap, ucapan, perbuatan lain mosongan beuteu bungkul ya. Mudah-mudahan urang bisa ngajalankeun dengan husu, mudah-mudahan sing katarima we ibadah puasa urang teh ulah tibang menang lapar bungkul. Insyaallah mudah-mudahan setahun ini bisa kita maksimalkan ku kituna wayahna we ya. Hayu kita sama-sama sini rojong urang gotong royong dina laraga ngabangun kabupaten Sunda dina laraga saheuyeuk mungkin silih sauyunan. Mudah-mudahan dina laraga sesuai jeung kamampuan wabil khusus hadirin anu aya di dieu sadayana. Yuk mudah-mudahan urang sauyunan dina laraga ngawangun Kabupaten Subang. Pokona insyaallah geus eueuh mah COVID-na rek maksimal rek ngabangunna.